takat di mana-mana teh. Mudah-mudahan orang sadaya dipaparinan kesehatan dohir sinarang batin, hadir ayeuna dipaparinan istiqomah dina ibadah, dipaparinan husnul khotimah, rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, turunan saroleh sinarang salihah, sehat dohir batin paranjang yuswa bari tiasa ibadah, dipaparinan jembar rezeki kamu bekal ibadah, alasil maksad anu sae mung agama sinarang nagara, amin ya robbal alamin. Pesan terakhir di simkuring mawa sajabi ti tartib dari ti uwa dina sagaru pihal kedah tartib eta teh ajaran agama, wudu ge kedah tartib, salat kan rukun terakhirna kedah tartib, sagaru pi ge kedah tartib. Ibu titip simkuring seueurkeun zikir ka Gusti Allah. La ilaha illallah. Syukur pami di dieu ke aya manakiban. Naon manakiban teh nutur galur sunah Rasul yang lacak syariatna para sahabat. Nyonto kana talajakna para wali. Mudah-mudahan simkuring emut pangersa almarhum kasepuhan di dieu ahli zikir, ahli khotaman, ahli manakib. Mudah-mudahan barokah. Moal eta barokah sepuh eta. Kegebraina ayeuna. Leres Ibu. Di pikiran lembur teh engke hiji waktu teh ku urang ge karaos ku turunan-turunan urang karaos gebraina ladang dikir teh la ilaha illallah. Simkuring siap ngarojong sapinuhna sakamampuhan simkuring satiasa-tiasa kanggo ngawujudkeun cita-cita pawawan sakulawargi di dieu ge cita-cita sadayana insyaallah. Sakitu ti simkuring terakhirna wa mangga wa atos cekap panjang urang ngadoa tuh urang doa sasarengan oh mangga ku wa di sepuhan. Ah, rehat satu ku abi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tumjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya kafiyal muhimmat, Allahumma ya dafi'al baliyat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya syafiyal amrod, Allahumma ya mujibad da'wat, Allahumma ya arhamar rahimin, Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'hadan mubarakan muayyadan mansuran hadiyan mahdiyan nafi'an lil umami ajma'in. Allahumma ij'al ummata hawali hadzal ma'had min ahli hadzal ma'had wa'tasimu bihablillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa pangintenan ieu teh abdi sareng uwa teh teu direncana ti awalna. Es ini takdir di Gusti Allah dina dinten ayeuna kedah sasarengan tangtos seueur kapirangan salah kalepatan ti abdi. Mugi ku uwa sasadukeun ka jamaah supaya sabangblas dipayahi. Kadang wargi sadaya muslimin wa muslimat terima kumulah sami paenten uwa oge paenten teu aya rencana ti kawin paenten sasarengan sareng pangkarsa. Apunten bobilih tebih tina rencana salira panjenengnya oge teu dugi dugina ka mustami kirang sampurna baisan kirang leres sapunten daya maksad maksad jadi silaturahmi mudah-mudahan eta kawajiban urang abdi dinan mas abdi mamah lakungan ieu pasakeran atawa nabi maulid mudah-mudahan urang barokah ti Allah subhanahu wa taala. Apa deui apunten dina sanes kanten kirangna atau nuhun dina sanes kanten pahatasanana. Dan bekas bila kita berdua daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus menuhun.